Dia urang dulu mantak darah yuk di dia teh utang urang ge sieun. Sieun poe kiamat, sieun aya neraka. Kajeun teu ngaromong ge ieu teh urang teh embung ka neraka. Si eta bae jadae ka neraka teh. Kamari kan geus ditanya dae ka neraka, daek teh asal tiis bae. Urang mah tiis panas pokona embung bae ka neraka teh. Nyana mah kajeun sabodo. Kebal-kebal mah tiis-tiis ge panas. Geus urang ge embung. Adapun haju ku Gusti Allah di ka narakakeun. Mangga bae engke di ka narakakeun asal ulah panas. Mentak cek Imam Jalaluddin Rumi jelema kafir jeung jelema mukmin maksiat sama-sama ka neraka, tetapi mukmin mah di narakana indah nikmat. Mukmin anu maksiat di neraka bandingkeun jeung kafir ninahan keneh mukmin anu maksiat. Sebab naon? Teu ngarasakeun panas. Panas teh sakedeung. Sakedeung sampai 2 poe ka ditu mangeunah. Kuah mah bisa ngeunah kos kitu lantaran nyana selalu zikir ka Allah di neraka. Sedangkan jelema nu zikir ka Allah kan moal panas. Cik Imam Jalaluddin Rumi. Sepoe panas, 2 poe panas lah. Kaditu nama urang teh ieu teh ngejerit sakieu, cicing sakieu. Gas, mendingan ulah bersuara, mendingan hayo bae zikir ka Gusti Allah. Tah, untungna nu ngararaje teh kos kitu. Nu mantak aya jelema maksiat, tetapi ke waktu mawatna dijadikeun wali. Aya jelema nu tatadina kiai, waktu mawatna dijadikeun jelema maksiat. Imam Jalaluddin tah. Eta keur cerita keur maot. Engke di darakana ge, geus puguh pada aulia-aulia Allah, para ulama-ulama kasalalorga. Anu saroleh ieu mah jelema anu jahat biang jahat di neraka sapae 2 poe 3 poe 4 poe ada teu mah indah sebab naon lah urang ngajerit sakieu jakeuna marah sakieu geus pasrah bae ka Allah langsung bae malam di neraka sanu boga tas bae cak ahli-ahli neraka hun boga tas bae di neraka keur ieu tolol. Deh kuari, itu aing mah hayang nak sebaik baik. Tas bae di mana? Tu sana. Sugan bae nu mah tas bae budak. Sok sia. Sia jeung hanas bae sagala. Ieu. Aing sebenerna ti baheula teh pangeran aing kan Allah. Sia geus sarua kan Allah. Ngan aing mah ieu kan kajurungku nafsu. Aing gaji murudan. Rajaban aing milu nyaho aing. Ngan aing ka jurung ku nafsu, ja kiai na ge aya di dieu kuari. Di mana? Ngeun teu loba omong. Tah, aduh sia kurang. Ya ho pangeran teh Allah. Aing sri ngadengekeun urayan-urayan kiai. Cenah lamun zikir ka Allah teh manteng ngeunaheun, geus aing neuk zikir kuari. Cak ahli-ahli neraka. Keur ieu keur di dunya, henteu aing mah di dieu ge kajeng. Di dunya aing teu kaburu kuari neraka lah. Isa Abdul Jalaluddin teh ya Allah ya Rabb. Yes, sia dek nuturkeun hayu nikmal atuh. Moal aing mah. Nyana teh geus sakieu pararanasna. Aing mah neuk zikir bae ka Allah. Zikir ka Allah nyana di neraka. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Cak malaikat sanu zikir eta. Cak ahli neraka. Tuh, situ zikir bae. Hoi, cak malaikat keur ieu zikir bae di dunya. Peting berang Jumat kurang di dia. Lah, malaikat ke makhluk kan itu siap. Cak malaikat serem banget budak. Yes ya. Sak itu di neraka zikir panas bae sia di akhirat mah. Ulah loba omong, indit. Aing-aing sama sia. Sia mah paling yang nempoan-nempoan doang jangan iskin mau bisa sia. Cak malaikat sia bahasa mana sih? Eta bahasa terbagus sama sia mah. Kah yang aing mah malaikat kan ulah sia-sianya. Jadi jadi zikir la ilaha illallah la ilaha illallah. Ngadak-ngadak. Ku husu-husu tiis. Di neraka. Ji tiis kan. La ilaha illallah. Iya tiis. Berarti bener kangjeung, berarti bener sahabat, berarti bener Al-Qur'an, berarti bener para aulia Allah, berarti bener para ulama-ulama. Ternyata di akhirat ge di surga di neraka ge tiis sakian lagi. Yes. Ya, ngabejaan nya dakwah.
saudara-saudara ahli neraka seperjuangan. Saat ini saya menemukan keindahan. Tolong kasih tahu yang lain. Percaya atau tidak percaya terserah. Tapi ternyata setelah saya zikir terus, adem. Sekali neraka bana, iya sih. Lihat kulit saya. Tuh, gak terbakar kan? Jangan lihat aja Fendi. Iya bang, angus. Lihat ini. Atuh kami. Masya Allah. Ikutin saya. Ayo. Waktu di neraka nyen majlis taklim. Majlis dikit. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illallah ramai di neraka. Tinggal Yahudi bae jeung Nasrani jeung kafir-kafir, teu bisa sanajan milu, sanajan milu zikir tetep panas bae sebab teu percaya ka Allah tadina. Kita ieu Imam Jalaluddin Rumi deuk nyaritakeun kafir mah abadal abidin sebab teu robah tapi mukmin zikir di neraka tis. Terus ramai kan di neraka teh tuh. Jalan lagi Malaikat Malik gandeng. Terus terus saya zikir illallah. Ya otomatis kan ayah buku anu kudu 10 tahun, anu kudu 15 tahun, 20 tahun, 100 tahun otomatis keluar ke ini. Kamu udah harus keluar ke sorga. Mualah. Keluar ke di sorgamu. Hei, cak balik-balik sorga ye. Entah cak ini. Kok bisa tahu? Ya, tukar sorga kan maksudnya cuma tiis. Atau di gege-gege tiis. Masya Allah, cak balik-balik. Itu di kos gila ye. Belum bomong siya. Ngerempel baik siya. Tiis. Kabeh. Kok mau kiai nama tanu di neraka? Kiai na ayah kiaian biasa. Kiai ini udah harus ke sorga, ini udah apa namanya waktunya udah masuk ke sorga. Kagak. Udah saya di sini aja adem. Begini kiai, masalahnya bukan sekedar adem, di sana kan ada buah-buahan, ada minuman, ada widadari. Lah, enggak pengen. Udah sini aja. Hese tah. Datang ka duk dikaluarkeun ge hese mun lain laporan ka Kangjeng mah. Itu laporan ka Kangjeng, ya Rasulullah Muhammad, kunaon umat di neraka indeuk pita ka sorga embung. Kunaon? Kangjeng Nabi ge. Wih, kunaon jadi ka sorga jadi embung? Coba pariksa bae, pariksa coba ka ditu pariksa ku Kangjeng Nabi. Oh, kabeh Abu Bakar, Umar, Utsman ka neraka kabeh. Ku jeprakan. Mana kiai najeng teh? Saha ngaranna? Ayalah mali bejaket. Cak agye kunaon dieu? Geus waktu ka sorga jadi embung. Jaginah di neraka ge tiis. Masyaallah. Sadaqallahul azim. Cak Kangjeng maha bener Allah. Cak kabehan teh sedak ta ya Muhammad. Bener anjeun Muhammad. Ih, cakabehan sedekallahu wa sedeka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam cakabehan. Jadi zikir mah anti panas, ulah-ulah kuari zikir jaga di neraka ge, lamun dipasang zikir anti api. Anti api, mantak ketika maneh menghadapi sana ulah berani kana sana jadikeun diri maneh Ibrahim. Ketika maneh can jadi Ibrahim, ulah kadeketan sana bohewel sia ka jeung kumaha. Maksudnya mak, diri orang gak jadi kena Ibrahim. Itu bahasa Jalaluddin Rumi pohara. Ya Allah, ya Rabb. Nah, akhirnya cek Kangjeng Nabi kia. Ayat tempat-tempat nah masing-masing. Iya makuari maka salah lorga belantaran. Loba kanikmatan-kanikmatan anu sejen di sorga. Iya mandek ngebuktikan bahwa zikir teh anti api. Berarti bener, boro-boro. Dipasang di dunia cacak di neraka ge ari penuh keyakinan ingat ka Allah masih keene tis yang akeun atuh kumaha Kangjeng bae aya asli lawa kawe ge saya enggak sorga subhanallah.
Wah, Cak Abu Bakar titata dia tuh siap. Abi hatur bala betah sebenarnya. Hatur di darah katisma tisma. Aambuan mah tetep bae hangru. Ya akhirnya di kasurga. Nah, gimana ceritanya? Zikir lain lalaga. Masya Allah, Karim. Wahara.